Nah, mercai ke pohon saat mercai nih. Nah, cai aing dah si goncong ngajak kau ngawalu jadi saat ya tetulus aing ngajak minum nate dah aing mah. Eta kau udah temen si gan nate nih menah temen si gan nate nya. Oh ya, nak kasih pu nak udah ini dah nikmat nikmat. Ngerokok naon ke uing mawa. Dah rokok naon bae mau aja aku. Asup bae. Ka mana? Ka mana we ah. Nah, pada si ku kelong barena ge. Nah, ka dieu bae udar idar wae. Sah aya sakit tuh. Eta mun ditomong watu mah. Kumaha eta teh tadi teh epicenter ku aing balik heula. Nya tamu dieu mah sakit. Tamu naon aing sareuk sok kabeurit nah burung-burung ku aing gadah aing. Asupan gara murag de murag goblok teh beuri. Kada di udang galeutik ku aing teh ngon ucing. Eueuh, goblok teh dibutuhkeun eueuh ucing teh teu dibutuhkeun meriam. Deh. Eukseuh aing. Ku meriam. Riam ucing. Eh sugan teh di meriam urang ngebladug ieu mah. Aing keuh eta ya. Di natalana ucing modal. Aduh, ucing dilalahun. Ye, entek digawe nyokot calano. Arek. Nah, aing gorolong teteh ucing. Oh, aduh nya sewet anu mana ta ucingna ku aing mah dibayar bae teh goblok ge. Eta tulah dipakena dari tai ucingan. Nah, ulah teh ucingan hulu. Ye, calana. Ayo teh ucingan. Nyamurnya nah di papang ku sugan mangeper ka ucing. Kalah goblok kita celana celana tayu cingan, lain di kiram kau gorolong, aduh kau yang mendapat, ucingnya tidak kapang, ucingnya tidak kapang. Ucingnya usah desa bintar, lahunin. Wah, dengan pak mak bungku, ye, bungku, wah ucingnya tu ucing si iom orang. Ya, dah ada, muncul jaman jen batu alik, kau yang hehe. Munya ngin batu alit tina tai ucing kumaha. Jojo. Bahan teh. Udah bahan ngin batu alit tina tai ucing. Kumaha ngion. Jojo tinggal di gulaan bae. Tah, lamun ere tai ucing di kolak, labuh ku sia. Tai ucing. Tai ucing goblok. Atuh di kolak kumaha masem urang. Ah, paduli teh ya. Ancret men. Ini aing ngatung asaan. Ah, yang teh ucing. Kayak di pamawakan ku aing. Loba teh ucing sing gorolong eta juga. Ini di kolak mah. Aing ngomong ratong bari udud teh ucing udud. Takon ngelepus banyak kumaha. Lah, koyok teh ngomong bae sama aing bae lah. Ucing aing keur udud teh sok ngomong teh. Besok bari tetabuhan mah teu bisa. Sok salah hayang ngoprek yo. Kayaknya tadinya lah kawas di sahur kudu ngoprek teh. Banyak urang ngahola. Yo. Jenis musik oge wayang tempo loba antara pasengso. Ai duaan kidutun sok pasengso nya sanu salah. Yo, ai wayang mah da tina bagedor. Ya, ngancep. Ai aing mah tina kieu can ngarewol bangkuna teh itu. Can reungit. Dah. Bisa ya. Menjadi dalang teh. Sok tengah dalang sugan aya bahan kada cabut. Oh nya aing mun ulah teh diajar jadi dalang bisa na teh mun. Anta. Suara nu leutik teh nu buncir, nu gundul. Ha, otak di saweun mah geura sok ngabayang kali nya. Hayu bapak geus teh acan. Sok temulan ku aki sora model kitu wayang teh. Heeh, aki dasa muka. Jadi eta mah wayangna seuseut hiu. Oh, sora nanti mah kieu. Besok aki dasa muka na atuh. Yeah, kudu teu bisa sok yo lah. Sok beung bari tetepan bisa. Oi, ci ha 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 ha. Nangok batuk bari teu. Jadi kebogohna bidobok kerek. Bade emang ka kebon heula sakeudeung. Nah, kita nage ka kebon heula. Bibi mah geus biasa ku Abah ge kan kojrod we oge. Tah nu kitu nya nih jeung para bangkong mah.
Nah, ay, kuduna kumaha ka batur mah parana. Batur nate kudu ujung bangkong gitu mah. Ay ka batur ngan bangkong, sora bangkong aya dewek sok buru contohan. Ada sorana ge kitu. Sok ai cenah. Warna cenah. Sok atuh sora Arjuna. Eh, ku tebal wae tebet terus aya. Eh, ayo na bagian saya nu ngoprek yuk. Urang jam saha? Tehnya. Sok salam lah, burat pamitan mah tuh sok. Atuh di video kuring dah. Oh iya teh kerentet ya mah. Tapi sih salam yuk lah. Apa-apa orang macam media ya hok. Kayak ya iyalah. Sok di syuting aja nasi sok mulai sok salam. Mana? Salam di mana? Kekarek gak aing nitah. Oh, kayak mulai di video aja nama asli. Ayo keran nggak godok deh nanti tadi teh. Tuh. Ayo ayang oh gua. So kayak nama guys pemikiran kerang salam. Duh, ayo nggak salam baik. Ganti hal di film aing mah. So. Salam ke sadayana, kepala warga sadayana, Aki Dutun punten, pangnya grebgen, channel Aki Dutun hapunten pisan. Isim abdi ya Aki Dutun punten pisan. Apal meren. Apal meren Aki Dutun. Iya. Apal meren. Apal meren Aki Dutun. Iya. Nah, jadah lah. Pisan goblok. Apaan biasa nge pameren mereka teh. Dah, gue pusing konjol lah. Sapa tuh dadah, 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 dadah. Hah? Dadah. Dah. Dadah. Pindah. Enggak, dadah gitu. Masun jauh mah. Dah lah lain mah, dua kali. Ayo ngawadu jeng kamera teh kadi ye, kamera video yang harap kadi itu kumah. Film mata tete murtad disebut tete. Apa lah ngawadu jeng bangkung budung. Usah. Nges. Bapak ayo. Nah, itu permios sosok. Wes, permios ka sadayana. Salam, Ti. Salam, Ti. Eta geus salam. Salah doyok, rewel, salah main ayo. Atuh di kantor atuh nyakinya. Heeh. Salam nih. Salam deka di sim abdi. Akhirnya. Ya laga mana deka make deka? Mang abdi tadi dituduh orang gunung. Oh, alamun lagam cianda kumaha? Lah waduk tuh. Salam ka sadayana tuh mati. Sok. Bener ngalang lah. Halo. Ira. Bening. Emane tas di mana? Oh, gitu. Cianda. Hai, salam mun disalamkeun. Salam ka sadayana tinggal kitu. Salam ka sadayana akha di sim abdi Aki Dutun. Tapi di gunung abdi teh. Apal meureun. Apal meureun deka abdi Aki Dutun. Wek deka segala. Teu besar. Ah bener ye moy. Lancar bahagia. Punten deka sadayana punten beuseun pisan di Aki Dutun. Apal meureun. Sok mulai ayeuna mah di video ayeuna mah. Tah, geus lah. Tadi macan di video. Selamat ya, Kak Mas. Ya, takut ya.